Terus fokusnya terus jalan atur fokus sama ieu tah lamun hayang deukeut ka tukang bulur gitu. Sok ieu we diobrolna kayak apa ka tukang. Jalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu kadang wargi sadaya, anu sakumaha kawaringan orang sadaya, alhamdulillah. Calon pengantin pamegeh kalih rombongan parantos dugi ka ieu dumu. Alut nengkei ngamat ngemat nyata. Bismillah purwawibita ia bubuk kami nangka pamuka acara aya paribasa padika pagawean lamunang kajunjungan sing lulus bantun jeung tumbuh buah sereh dan banyak sen acara bengkabutu haturan wilujeng sumpi calon panganten pameket kali rombongan jagat tuhur manamuna dina samping haturan wilujeng sumpi haturan wilujeng sumpi di wewengkon negarawan tempat pengharapan sareng keluarga sang ratu bingau kajida semoga bihang calon pengantin istri kamu nyambut pangbagai sumping panutan ayeuna tola'al badru alaina min saniyatil wada wajib syukru alaina tempat pengharapan sarakan kepulauan sufina min saniyatil wada wajib syukru alaina maka kajero aturan kasep nu bajab manggakan urang laksanakeun ayeuna sunah rasul anu mulia Sunda ka ibu calon pengantin pamagat supados mempersiapkan diri mana bajang saat itu kapayun pengantin pamagat mana tetap serap sakit tuh mana maka ka ibu calon pengantin istri majang kapayun kanu pangalungan mana tawis panampian tatamu tawis kamamet kadedeh tawis asih tiga kasih tanda tresna kenyataan gara kalongkan pertama tawis pengeruhun hati berseka kebersihan mana mana ka ibu calon pengantin sama pengalungan mana maka dikawitan ku aosan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah alhamdulillah maka kamu sumpah maka apa nama maka ayo musafah bapak ibu wajib syukru alaina madalillahi
Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. sumping mangga supados digendeng wae ku calon ibu mertua kali abah mertua mangga lebet ka tempat anu parantos diseuikeun. Oke, ka para panitia supados mempersiapkeun kanggo pangbagia para tatamu rombongan ti calon panganten pameget. Oh, mana bagian naon? Mohon aturan mangga ka rombongan calon pengantin pameget sumangga lalinggih Tak deket teh mun ngajauhkeun kumaha.